Negara harus hadir dalam kesulitan itu. Negara harus ada dalam kesulitan itu. Kenapa? Saya pelajari rakyat. Rakyat tidak banyak minta. Rakyat itu hanya satu. Satu, pengen makannya tercukupi. Dua, pengen kesehatannya terlayani. Tiga, pengen pendidikannya terpenuhi. Rakyat secara umum itu pun sudah baik bagi mereka. Sampurasun. Paralun anu kasuhun weninggalih nu dipamrih ajrih kapihatur kahiyang rumuhun. Hyang murbeng alam Gusti nu Maha Suci Pangeran nu Maha Kawasa nu ngarunaikeun ajaran ti kawit para nabi, para sahabat, para wali, para aulia, tur urang sadayana nu sami linggih dia patempatan. Salam kapihatur urang sangakeun kasadaya karuhun rumuhun Kabupaten Karawang tos ngarunaikeun tatapakan kahirupan tetengger di Sanggabuana, tetengger di Pakis Jaya, tetengger Candi Jiwa, tetengger anu kedah hirup di nu adeg-adeg kahirupan pangwangunan, kahirupan bihari, kahirupan kiwari, kahirupan poe isuk bagea milang kala Karawang masagi ngahiji ngarti kajati dirina. Asa japati dikeprokan wae. Kapihatur hapunten nu sanes teu acan waka kasebat. Da ieu mah kolot. Kolot aya di dieu. Bupati legend Kabupaten Karawang, Dadang Hotmik. Ya, tapi kaina ge gagah keneh. Tah lamun jadi politisi kudu siga padadang geus kolot ge gagah keneh. Hebat. Amekna ge gede keneh sigana. Kepro kanggo padadang. Bapak Dasim Dadang Hotmik. Kadienakeun dadang beton. Ayeuna Aki Dadang ayeuna mah. Kapihatur ieu teh meureun anu neraskeun Subang Larang di nu riwayatna mah. Margi pami nyarioskeun Subang Larang kantos sawilayah Bogor, Bekasi, Karawang dugi ka Subang sadaya bupatina istri. Teh Seli wilujeng. Waduh. Ieu politisi alus wae nasibna ieu mah. Jadi bupati jadi DPR jadi. Insya Allah ke Kang Jimmy ge bakal alus nasibna. Oh, komo saku nangis opat mah. Lah, tos mirip pisan eta mah. Kapihatur oge para anggota DPRD Provinsi Jawa Barat anu pang tarik-tarikna lamun nyaritakeun Karawang di DPRD pasti ngomongkeun jalan jeung jembatan. Aya anu hirupna teh galau wae, Kang Sabil nu galau wae mah. Gaprok. Teras aya anu hirupna teh istuning wijaksana. Lulus jejer liat tali landung kandungan lair aisan eta mah pasti Jainal Arifin sabab Arif apaan. Aya anu gagah teu terkenal ngaranna mah terkenal teh landihanana we Kang Toleng. Waduh galak barang mimiti mah jadi dewan teh ka urang. Ayeuna mah geus jadi babaturan deui wilujeng ketua komisat hiji. Teras ieu anu alus nasib we da ngaranna teh Rahayu pan. Sri Rahayu giliran teh jadi keneh wae. Kudu nganuhunkeun ka kuring eta teh. Keprok atuh. Mudah-mudahan tong lamiting lalagasanana. Aduh. Teras oge aya ieu manu sae mana gaduh budinya Pak Budiwanto wilujeng. Ieu mah bintang film alus nasibna di Padea Eka wilujeng.
terakhir ieu teh Bapak Maula Akbar. Waduh gaya keun jadi kolot aya manger we ngora ngemutkeun ka Maula Akbar. Bapak Maula Akbar yen hidup teh bibit buitna di Karawang sabab ayah nikah kapungkur di Masjid Agung Karawang, jadi lahir hidup Maula Akbar. Tapi insya Allah moal nyalon Bupati Karawang moal. Tadi paling kenca tos nanaroskeun wae ieu akap ayun bade jadi naon moal jalon bupati moal janten saingan moal. Salajengna wilujeng ka para ketua DPRD Kabupaten Karawang, para wakil ketua, para ketua praksi, para ketua komisi, ketua badan anggaran, ketua badan musyawarah. Alhamdulillah Karawang mah eueuh nu ngademo. Alhamdulillah teu kudu dijagaan meureun. Nya ari DPRD mapan hate teh deg-degan ayeuna teh. Lamun nek nyaritakeun mah deg-deganana kumaha? SK di Bank Jabar. Tunjangan keur disorot. Kan eta deg-deganana, tapi kan urang geus niatkeun diri jadi anggota DPRD teh lain ngudag-ngudag tunjangan tapi ngudag-ngudag pengabdian. Keun bae tunjangan, nu penting mah rezekina loba. Salajengna hatur nuhun ka Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Karawang, Pak sadaya Forum Forkopimda Kabupaten Karawang, sadaya para pejabat sipil sareng TNI teu hirap para kepala desa. Hatur nuhun anu maca puisi Karawang Bekasi. Antara Karawang Bekasi. Tuh. Kan karunya sound sistemna goreng jadi teu kadenge. Yes, dikasih hadiah 10 juta ewang 20 juta. Kudu dijelaskeun eta teh 20 juta teh di mana? Dari dana operasional Gubernur Jawa Barat gitu. Jadi lamun ditanyakan operasional gubernur dipakai naon? Tak pakai eta. Lamun Dedi Mulyadi nyumbang 50 juta sekolah 100 juta eta teh tinu operasional gubernur jeung tinu hasil YouTube. Nih, aduh paduan suara 25 juta dibere. Beres lah pokoknya mah mau minta ke bupati. Bupati tadi nyumbang can Pak Ketua KPU, Ketua Bawaslu sadayana teu wiji-wiji. Upami naon sih nu janten kelemahan pembangunan urang ayeuna teh infrastruktur gampang asal boga duit. Komo gubernurna tegas ayeuna mah anggaran jalan kudah 7,5% tinu APBD total. Kedah 7,5%. Sabab lamun teu 7,5% anger jalan di Jawa Barat moal anggeus-anggeus. Terus nyaritana rakyat mah geus teu ngabedakeun eta teh jalan desa, eta teh jalan kabupaten, eta teh jalan provinsi, eta teh jalan pusat. Setiap jalan goreng pasti langsung ngomong, "Pak Dede, jalan goreng Pak Dede." Sakola goreng Pak Dedi mantak ge bupatina HP-na kudu hirup. Lamun bupatina hirup kan langsung dikirim di forward tah benerkeun. Lamun telat teh bupati ngajawabna langsung speak up kok aing ditanggapi bupatina sare wae. Tapi Bupati Karawang mah alhamdulillah rancingeus. Gancang. Langsung ngajawab eta mah tos dianggarkeun, eta mah tos dianggarkeun, eta mah tos dianggarkeun. Teuing kamari aya anggota DPRD teh nu gogorowokan menta beko teh saha? Aya dikirim bekona. Eta teh kewenangan BBWS sebenarnya mah. Tapi gubernur ayeuna meuli beko loba pisan. Sabab naon? Sabab rek diarahkeun ngaberesan sadaya daerah aliran sungai di Jawa Barat. Teu paduli kewenangan pusat awak tangan provinsi digawean ku aing. Naon sababna? Cai mah moal bisa nyarita. Cai teu tulus ngaliwat sabab naon? Ieu mah kewenangan BBWS moal. Nu penting mah patani kudu sugih mukti, padagang kudu berat beunghar.
pamimpin adil paramarta kasadaya rahayatna. Ngabangun rumah sakit gampil saya artosna, ngabangun puskesmas gampil, ngadamel sakola gampang asal ku kepemimpinan simkuring sareng para bupati ayeuna insyaallah terencana. Sabab naon, lamun daerahna teu ngutamakeun prioritas dasar kanggo pelayanan pendidikan, pelayanan kesehatan, pelayanan infrastruktur, maka APBD provinsina moal dievaluasi, APBD kabupaten. Janten carana kumaha secara teknis Pak Ketua DPRD satu acan APBD na diserahkan ke DPRD, saya nak mungkin diserahkan heula ka gubernur, ku gubernur dianalisis heula ieu layak henteu, cocok teu jeung kebutuhan rakyat, supaya naon, supaya upami aya evaluasi teu jadi hak prerogatif pimpinan hungkul, anggotana apal. Sabab salami ieu mepet waktuna evaluasi gubernur na 14 dinten saatos eta bade pengesahanana mepet pisan ka Januari, akhirna perubahan-perubahan angka teu kanyahoan. Ieu nu dimaksud abad transparansi. Saena kapayun anggaran belanja Pemda Karawang di YouTubekeun, di TikTokkeun, di Facebookkeun, meh rakyat apal kabeh babari ngajawabna. Detilna rakyat kudu nyaho, judulna rakyat kudu nyaho, arah kebijakanna kudu nyaho. Kanggo naon? Ieu prinsip-prinsip pengelolaan publik di era digital. Terasa lajengna nu bangga naon? Anu bangga hiji mulangkeun ieu nagara kasarakan pangbalikan. Ai nagara teh naon? Ai nagara teh lemah sarakan. Ai lemah sarakan teh naon? Lemur matuh dayeuh maneh Banjar Karang pamidangan. Di mana? Di dieu di mana tah di dieu Indonesia tanah airku teh. Di mana urang sukuna nangtung napak kana taneuhna, kaluhur sirungan kahanap akaran. Ieu nu teu nepi pembangunan ayeuna. Filosofi dasar pembangunanana teu dipelajari. Kulantaran filosofi dasar pembangunan teu dipelajari, Tritangtuna teu dipelajari, Rama Resi Prabuna teu dipelajari, gunung kudu awian, lengkop kudu balongan, lebak kudu sawahan teu dipelajari. Pembangunan sektoral, nunyian bangunan masing-masing boga pikiran sorangan, berbasis kelembagaan, berbasis ego sektoral, berbasis anggaran, akhirna teu nyambung, der hujan banjir di mamana, nu ngawangun bendungan teu nyambung jeung nu ngawangun sakola. Iya nu disebat-sebat nah kedah circle ekonomi berbasis ekosistem ekonomi, jantan aya nilai kieu lamun dinu nilai-nilai ilahiyah la ilaha illallah na kedah jelas, tawabna kedah jelas. Nah naon nu dimaksud, karakterna kumaha? Hiji, Karawang gaduh dua karakter masyarakat. Karakter nu mana? Hiji, titisan Tisangga Buana ti Pakuan Pajajaran, nu kadua titisan ti Mataram. Titisan ti Pakuan Pajajaran, titisan naon? Titisan gunung, gayana gaya gunung, leuleus jejer liat tali. Sabab karakterna karakter kapanditaan, karakter karesian. Upami nu sanes nu palih kaler eta mangrupikeun tentara, bala tentara, prajurit. Prajurit naon? Prajurit Mataram, prajurit Sultan Agung, nu bade mayunan Batavia, kedah ngadamel Karawaan jadi sawah-sawah, jadi bahan-bahan logistik, nu akhirna beres perang teu mulang deui tapi cicing di area Pantura, pantai utara Jawa Barat. Karakterna kumaha? Henteu leuleus jejer liat hali, henteu. Eta mah genggrongna ge heuras, heuras genggrong, heuras peureup, tentara, prajurit. Ku kituna kapamimpinana kudu dulang apa? Kudu dua nu dilakonan, ngarti ka kaler, ngarti ka kidul, ulah dengdek teuing ngaler, ulah dengdek teuing ngidul. Kudu aya kasaimbangan. Karakterna kan karakter naon? Karakter air, karakter daerah aliran sungai. Kulantaran karakter daerah aliran sungai, prinsip karawaanana kudu dipake. Kulantaran prinsip karawaanana kudu dipake, manajemen pembangunanana kedah naon? Kedah ngamuliakeun walungan. Kedah ngamuliakeun walungan kumaha? Apan hirupna tinu walungan, bade tarum barat, bade tarum timur.
Saha anu ngamelaporan ngamuliakeun warungan? Belanda. Ngawangun walahar. Sistem ieu kedah dalam dinu jangka panjang ngaon? Pak Bupati sareng gubernur yuk urang mimitian ti ayeuna ngamuliakeun walungan, urang benahan daerah-daerah kungkulungan, susukan, walungan dibalikeun deui kanu fungsina, fungsi perairan. Fungsi perairan lain ukur jadi basic jeung nyaian sawah, nyaingan balong, tapi jeung transportasi publik. Kulantaran kitu rencana gubernur kumaha? Rencana gubernur di setiap sekian kilometer daerah titik air pasti engke aya workshop, pasti disimpenan alat berat ponton jeung nu sejena. Eta unggal poe kudu gerak, BBM-na rek disiapkeun, nek terus nambah ngarekrut tenaga-tenaga operatorna supaya naon? Sabab Jawa Barat kakuatanna dinu cai, mantake ngaran lemburna cai wae. Jawa Barat bakar lemburna subur makmur, gemah ripah repeh rapi. Lamun naon? Lamun bisa ngokolakeun cai. Nah, prinsip. Nah ku kituna kedah aya manajerial kumaha? Tata kelola sampah kedah dilereskeun. Nu kadua, tata kelola bangunan, daerah-daerah bangunan liar di pinggiran sungai kedah dilereskeun. Kanggo naon? Kanggo ngamuliakeun cai. Nu kadua, ayeuna Gunung Gaduh, Sanggabuana, ditrep kamari simkuring, lodayana ge seueur keneh. Simkuring teras mantau. Teras ieu naon? Karakter leuweung, karakter gunung. Ieu pasipatan ajaran ti mana? Ajaran Siliwangi, ajaran Pajajaran. Jadi Karawang mah perpaduan dua kebudayaan. Antara budaya Sunda nu dicanak ti Pakuan Pajajaran kadituna ti Galuh sareng budaya anu semi Jawa. Kade sebatna Jawar atanapi Jawareang. Ku kituna dua karakter ieu kedah diwangun tinu gerakan pembangunan anu kumaha? Anu mulia, anu ngawiraga sukma. Kulantaran kitu ti ayeuna kumaha kapayun? Wayahna aya kawijakan anu kedah diwangun nu kedah lebet deui kana wilayah keadilan. Kunaon kedahna wilayah keadilan? Kumargi aya disparitas. Kunaon aya disparitas? Struktur sosial menganga. Kumaha struktur sosial menganga? Nu beunghar-beunghar pisan, anu miskin-miskin pisan. Nu beunghar sagala aya, sagala nyampak, duitna ratusan miliar, sawahna ratusan hektar, bangunanna rentul di mamana, tapi anu miskin-miskin pisan tanah satapak teu boga ieu. Dua, disparitas pendidikan. Anu hiji sakolana tepi ka jucungna, tepi ka doktorna, nu hiji TSD acan. Kulankan kiru prioritas kumaha? Wayahna kelas menengah kudu ditaekeun, kelas menengahna. Kelas bawah kedah ditaekeun. Leres, kelas bawah kedah ditaekeun kumaha? Buruh tani kedah dipasihan panyalindungan, lamun kapancong, lamun kakadek, lamun gering. Naon sababna? Jalma jadi buruh tani, kuli panggul, tukang tandur, ieu teh kan di Karawang seueur pisan. Lamun gering beak bandana, hiji di rumah sakit BPJS-na kadang teu ngajamin, aya sababaraha panyakit anu teu dijamin. Nu kadua keur nungguan di rumah sakit kudu aya biayana. Nu katilu kulina eureun, akhirna nginjem ngahutang. Saha langgananna? Bank emok, bank keliling. Ieu ngabalukarkeun kemiskinan mungkin naik. Kulantaran kitu problemna di mana? Problemna di antarana kuli tandur, kuli panggul, kuli macul, meuli pare, meuli beas nu dipelak ku dirina sorangan. Akhirna di Karawang lumbung beas, tapi rakyat leutik meuli beasna kudu mahal. Sabab naon? Beas anu dipelak di sawahna geus diangkut ka pasar induk, manehna kudu meuli beras anu didistribusi di pasar induk, balik deui ka lemurna hargana beda.
Kukituna setiap desa kedah gaduh penghitungan anak kumaha, penghitungan anak sabara rakyat nu teu boga sawah, sabara rakyat tukang tanur, sabara kuli panggul di eta wilayah, kabangun naon, kedah ngabangun lumbung desa kedah nyiapkeun pare nu dijual di setiap wilayah, Pemda sareng provinsi engke kedah intervensi dibeli ku Pemda di provinsi kanggo cadangan pangan di desa eta, ulah nguyang di lembur sorangan. Konsep kamu nyegah kemiskinan. Nu kadua pendidikan anak kedah didorong, budak-budak berprestasi kedah dipilih, kedah ngadamel naon sekolah-sekolah nu terpisah di lingkungan anak, sabab naon karakter lingkungan ayeuna teu menunjang pembentukan karakter manusia. Saya pakai bahasa Indonesia kalau sekarang. Kenapa? Orang-orang kaya hari ini anak pendidikannya setara. Orang-orang kaya hari ini orang tuanya tegas pada anaknya. Sekolahnya terarah, keterampilannya terarah, pendidikan agamanya baik, mereka tumbuh menjadi kelas menengah yang makin kuat. Anak anggota DPR jadi anggota DPR, anak gubernur jadi anggota DPR, anak kepala desa jadi kepala desa, akses politiknya kuat. Mohon maaf, anu babalapan, anu tawuran, yang balapan, yang tawuran, yang keguguran, yang setiap hari sekolahnya DO, anak-anak kelas menengah ke bawah atau dikatakan anak-anak orang miskin. Disparitas ini, saya kasih tahu, disparitas kesenjangan ini akan menjadi problem sosial yang akut. Kenapa? Kalau mereka tidak terselesaikan secara ekonomi, mereka tidak dihadirkan dalam pendidikan yang layak, mereka tidak mendapat layanan, mereka tidak dimasukkan dalam barak untuk mengikuti pendidikan agar karakternya terbentuk, maka revolusi sosial akan terjadi. Dilakukan oleh siapa? Anak-anak remaja, anak-anak SMA, anak-anak SMK menjadi kekuatan publik yang bisa membakar gedung DPR, membakar kantong gubernur. Kenapa? Mereka adalah kelompok anak-anak frustasi yang lepas dari kehidupannya. Mereka kecewa dan selama ini melampiaskan di jalan dalam tawuran. Dan ketika dikelola secara baik menjadi gerakan rakyat, mereka adalah kekuatan pemberani yang berani membakar gedung. Terlatih di jalanan, dan itu terjadi di Indonesia, dan itu terjadi kemarin, dan itu setahun yang lalu saya sudah memperingatkan pada semua orang. Saya tanyakan, kenapa gedung sate tidak jadi dibakar? Karena saya dekat dengan mereka. Karena ketika bertemu mereka mengenal wajah saya, karena saya sering berinteraksi dengan mereka. Karena setiap waktu saya bergumul dengan bahasa sederhana mereka. Banyak orang yang mengkritik saya waktu itu. Kunaon gubernur teh ngomongna sia aing. Ternyata bahasa itu sangat efektif ketika menghadapi gelombang demonstrasi. Sia tong diduruk sia kantor aing anjing. Bahasa itu adalah bahasa mereka. Ketika ada pemimpin yang menyampaikan pesan dalam bahasanya, mereka menganggap dia adalah pemimpinnya. Dan barangkali baru terjadi sepanjang sejarah, jam 3 dini hari mereka nggak bisa pulang. Ada yang dari Kerawang, dari Purwakarta, dari Subang, dan itu anak-anak sebaya. Kenapa? Nggak punya ongkos. Kenapa gedung sate beres pada malam itu mereka? Karena malam itu kebetulan saya biasa bawa uang tunai. Saya membagikan uang pada mereka untuk pulang. Dan mereka pulang. Orang yang mengorganisir mereka menggerakkan untuk membakar tinggal 2 orang. Saya sudah tahu itu. Mereka tidak berdaya. Kenapa? Orangnya tidak bisa digerakkan. Untuk itu saya ngajak pada semua para pemimpin, mulailah duduk lesehan dengan mereka. Kalau mereka lagi nongkrong, sapa. Kalau lagi di perempatan ada yang ngamen, buka kacanya. Hanya sekedar 100.000 berilah. Kalau ada yang kaki 5 yang setiap hari kemudian dia jualan asongan, berilah. Kenapa? Itu merupakan rangkaian kekuatan ketika ada gerakan demonstrasi, perusakan. Mereka adalah kekuatan efektif untuk digerakkan, mudah berkumpul. Dan tidak akan terjadi manakala kita kenal, tahu karakter mereka dan dekat secara emosi pada mereka. Dan yang paling utama adalah mereka percaya pada kita.
Ini saya ingetin. Kenapa? Ini terjadi. Baru terjadi dan Nepal itu bisa menggerakkan, menjatuhkan. Kita belum seberapa dibanding Nepal. Nepal anggota DPR-nya dikejar sampai sungai, menterinya ditelanjangi. Kita masih belum seperti itu. Masih terjaga, masih teramankan. Tetapi itu adalah alarm sosial bagi kita. Mari kita rubah gaya kepemimpinan kita. Mari kita rubah gaya anggaran kita. Daripada anak-anak kelas menengah miskin kemudian menjadi sebuah gerakan sosial yang nanti memberontak pada negara. Sejak sekarang anggarannya segera alokasikan bagi mereka. Rubah perilaku mereka menjadi kelas menengah yang profesional ke depan. Maka penting dibangun sekolah manajer, maka penting dibangun sekolah rakyat, maka penting dibangun sekolah taruna Nusantara. Penting agar apa? Agar orang-orang miskin bisa duduk di tempat-tempat yang terhormat dan setara. Itu konsepsinya. Nah, untuk itu maka dalam konsepsi ini saya nanti mengajak mulai perubahan ini, Pak Bupati, mudah-mudahan nanti Karawang bisa memulai. Provinsi Jawa Barat mengambil keputusan untuk melindungi seluruh rakyat yang bukan ASN, yang bukan karyawan perusahaan, yang bukan TNI, yang bukan Polri untuk mendapat asuransi jaminan ketenaga kerjaan. Agar ketika sakit dia diobati, yang nunggu di rumah sakit membiayai sehingga tidak menjadi krisis sosial. Maka nanti dibagi dua, provinsi setengahnya, kabupaten setengahnya, dan saya mendapat informasi pemerintah pusat juga akan melakukan hal yang sama walaupun terbatas. Ini bisa kolaboratif. Kenapa? Rakyat terlindungi. Nah, seluruh rangkaian itu harus kita lakukan dengan kecermatan dan membaca anggaran secara cermat. Untuk apa? Membangun keadilan semesta. Yang terakhir, Karawang itu punya karakter sebagai perempuan. Maka karakternya Subang Larang. Karena karakter perempuan, maka perempuan itu harus senantiasa dijaga wajahnya agar tidak bolong-bolong. Maka wajar kalau Pak Bupati tidak boleh lagi di gerbang tol, walaupun itu adalah kewenangan pemerintah pusat, rumputnya lebih tinggi daripada mobil. Nanti kita babat hari Senin, Pak. Kita jangan ngomong lagi itu jalan nasional. Kenapa? Hamparan sawahnya tidak terlihat, terhalang oleh rumput yang tinggi. Kita bereskan, kita rapihkan. Untuk apa? Agar si cantik itu kelihatan jelitanya. Nanti yang kaki lima yang di Karawang Barat itu, ya kita atur. Tambal ban boleh ada, tapi ada ruangan pembangunan yang baik. Pedagang boleh ada, tapi diatur kiosnya yang baik, tertata rapi, mereka dikasih pelatihan. Untuk apa? Disparitas. Agar apa? Agar orang tidak melihat kesenjangan sosial. Apa kesenjangan sosialnya? Satu sisi ada komplek-komplek apartemen, ada perumahan-perumahan mewah, tapi di sisi lain ada hamparan kemiskinan yang diperlihatkan di pinggir jalan. Orang akan menilai. Untuk itu tidak boleh ada lagi. Saya tadi ngomong ke Ketua DPRD, Pak Ketua, nanti kita jaring anak-anak yang suka ngamen di Cikopo dimanapun, coba bawa ke ruangan, masukin ke sekolah, pendidikannya berbasis militer. Untuk apa? Dirubah karakternya. Kenapa? Setinggi apapun kita ngomong tentang keadilan sosial, kalau di jalanan masih ada peminta-minta, kalau di jalanan masih ada pengamen yang bawa anak, itu kehormatan. Saya ingin menjadi gubernur Jawa Barat, seluruh wilayah ini terhormat. Karena seluruh wilayah terhormat, satu, bangunan fisiknya tertata dengan baik. Kedua, kebersihannya tertata dan terpelihara dengan baik. Ketiga, estetikanya mulai muncul. Keempat, terjadi harmoni antara manusia dengan alamnya. Kelima, terjadi harmoni adalah antara pemimpin dengan rakyatnya. Itulah yang disebut dengan ba'datun toibatun waropun gopur, atau gemah ripah repeh rapi. Inilah prinsip-prinsip dasar keadilan memimpin. Karena prosesi keadilan ini hanya bisa diraih manakala apa? Manakala pemimpin tidak ngantor di ruangan. Saya kenapa mengambil filosofi keliling? Karena itu filosofinya Raja Pajajaran. Kenapa? Dia tidak pernah duduk pada sebuah mahligai tahta kekuasaan, sitinggil binaturata gegamadenta kalau bahasa Pak Cecep almarhum. Dia tidak pernah duduk pada sebuah istana yang megah. Dia selalu berkeliling dalam setiap waktu. Makanya ditinggalkanlah yang disebut dengan patilasan, sehingga makamnya pun nggak tahu di mana.
Dan ketika turun dari jabatannya, dia tidak merana dalam dirinya. Dia tidak merasa dia jatuh dari jabatan kemudian menangisinya. Raja yang setia pada rakyat itu memilih menjadi petani, kemudian mendirikan kampung-kampung adat, dan ajarannya masih hidup sampai hari ini dengan padi-padi unggulan 6 bulan. Kampung-kampung yang terhampar dari kawasan Bogor, Sukabumi, Cianjur sampai Garut. Itu nilai ajaran yang hidup yang disebut dengan Siliwangi. Prinsip dasar itu yang menginspirasi kita. Untuk itu, mari kita bersama-sama, saya ngajak para camat, para kepala desa, para kepala kelurahan, buatlah di rumah dinasnya, di rumahnya atau di kantornya pusat pengaduan warga. Apa keluhan warga? Layani oleh aparatur desanya. Kalau berat ditangani oleh desa, lapor sama bupati untuk ditangani. Kalau bupatinya berat tidak tangani, lapor sama gubernur. Kenapa? Karena seringkali problem itu muncul itu seperti itu. Di rumah saya setiap hari itu tidak kurang dari 50 orang datang, dan saya menyiapkan makan dalam setiap hari. Ketika datang harus makan, dan tidaklah bertemu dengan saya, cukup dengan tim yang menangani. Timnya nanti WA ke saya, di situ sudah ada pengacara yang mendampingi. Banyak kasus yang bisa diselesaikan. Banyak orang yang mengalami problem hukum terselesaikan bahkan sampai Jawa Tengah, karena yang adunya sampai Jawa Tengah sampai Jawa Timur. Dan banyak orang, saya cerita ke Pak Bupati, di rumah sakitnya mereka sudah gratis karena BPJS, tapi mereka nggak punya uang lagi untuk nungguin di rumah sakit. Kemoterapinya di Hasan Sadikin nggak bayar, tapi mobil untuk ngangkut kemoterapi dalam setiap minggu perlu 750.000. Itu mereka nggak punya. Negara harus hadir dalam kesulitan itu. Negara harus ada dalam kesulitan itu. Kenapa? Saya pelajari rakyat. Rakyat tidak banyak minta. Rakyat itu hanya satu. Satu, pengen makannya tercukupi. Dua, pengen kesehatannya terlayani. Tiga, pengen pendidikannya terpenuhi. Rakyat secara umum itu pun sudah baik bagi mereka. Untuk itu saya ucapkan terima kasih pada Pak Bupati yang sudah meningkatkan anggaran pembangunan rumah tidak layak huni, meningkatkan anggaran layanan kesehatan, meningkatkan layanan anggaran pendidikan. Dan saya ngajak pada Pak Bupati, saya ingin dalam 5 tahun ke depan lahir kelas menengah baru di industri di barat, di Karawang. Tidak ada jalan bagi kita untuk membuka rekrutmen bagi anak-anak yang akan disekolahkan untuk D3 atau S1 di bidang teknik, agar mereka menjadi kelas baru, atau direkrut menjadi calon manajer sekarang. Dan saya membuka ruang yang sebesar-besarnya. Karena apa? Sampai kiamat orang Karawang pasti bertengkar dengan HRD. Kenapa? Selama HRD-nya bukan orang Karawang. Cara menguasai industri itu adalah anak-anak kita dididik jadi kelas menengah baru. Saya ketika jadi bupati dulu membuat namanya sekolah manajer, pendidikan diploma 3. Anak security saya biayai, kemudian anak office boy saya biayai, anak-anak yang di sekitar industri itu saya biayai. Hari ini anak-anak itu sudah ada yang di Pertamina, sudah ada yang di Jepang, banyak sekali menjadi kelas menengah baru. Kita mulai di Kerawang misalnya tahun depan ada 300 calon manajer baru, dibiayai dari mulai makan, minum, dan gak boleh tinggal di rumahnya, harus dimeskan. Saya kenapa? Iklim lingkungan rumah kita sudah tidak menunjang lagi menjadi habitat bagi anak-anak soleh. Kenapa? Di rumahnya sudah main HP, ibunya nggak bisa negur. SD, keluar rumah motor-motoran, nongkrong sampai malam. Lingkungan kita hari ini sudah tidak menunjang lagi melahirkan orang kelas menengah baru. Caranya cuma satu, mereka di camp. Jadi anak-anak lulusan SMP harus masuk ke camp pendidikan untuk kelas menengah, diarahkan cara sikap, cara bersikap, cara berbicara, cara duduk, cara makan, cara pakai dasi, pakai jas, cara pakai sepatu, cara makan, semuanya dibentuk karena akan lahir dalam sistem pendidikan yang baik. Dulu banyak dilahirkan dari akademi kepolisian, akademi angkatan darat, akademi angkatan laut, akademi angkatan udara, sekolah-sekolah kejuruan atau sekolah ikatan dinas, banyak melahirkan orang profesional. Sudah selayaknya
bahwa itu jumlahnya diperbanyak, Pemprov dan Pemda kolaborasi untuk melahirkan itu. Saya meyakini bahwa dengan kerjasama dan pikiran arah kebijakan yang memadai dan kita kerahkan seluruh sumber daya anggaran yang kita miliki untuk perubahan dan kemajuan, insya Allah Karawang Masagi akan terwujud menjadi harapan yang kita harapkan. Untuk itu saya ucapkan terima kasih pada seluruh anggota DPRD atas dukungannya terhadap pemerintah Kabupaten Karawang. Saya ucapkan terima kasih pada para senior di Karawang. Terima kasih, hatur nuhun, dan demokratisnya sangat terbuka. Semuanya hari ini berkumpul, para tokohnya, para calon bupati pun kumpul. Saya ucapkan terima kasih, hatur nuhun, dan semoga hari ini menjadi spirit yang baik. Karawang mudah-mudahan dalam 3 bulan ke depan terwujud menjadi gadis yang cantik campernik itu. Jadi istri Nusajati wanoja anu sampurna gelis bawaning ngajadi endrah bawaning tikudrat kacelu ka awun-awun kakocap kajana pria kajamparing ka angin-angin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. DPRD utama nggak apa-apa, kita nyanyi. Aduh, ini liur sini.